Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkan abdi Keisha ti kelas 8H. Sareng layan abdi Hansa Hadaina ti kelas 8H. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadirin sadayana anu kusing kuring dipeh hormat supados teu nyangkolong waktos sumenggah ieu acara orang buka wae kumaos basmalah sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun nu kasuhun ka Pupuh MTS Persis Tarogong Garut, Pupuh Dinas Pendidikan, Komite Sakola, Guru-guru MTS Persis Tarogong Garut, bagea ka siswa-siswi MTS Persis Tarogong Garut. Bapak miwah Ibu sadarek sadayana kumdulur-dulur anu pungkum mitra baraya anu setia kana basa jeung budaya Sunda. Satacana sumangga urang sasarangan nyanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Agung anu parantos maparing kasehatan sareng kakiatan ka urang sadayana. Alhamdulillah ku jalan nikmat timantenna dina danget ieu urang tiasa kempel ngaliung da ieu dina raga. Paturai tineng kelas 2 MTS Persis Tarogong Garut. Salawat sinareng salam urang sanggakeun ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaparaha kulawargana, para sahabatna, kali urang selaku umatna. Amin. Langsung ti payun sim kuring sajanyanggakeun pangwilujeng. Rehna siswa-siswi kelas 8 parantos ujian lulus nasional 2025. Satacana di dia aya sababaraha rupiah acara nyaeta nu kahiji bubuka, nu kapilu mapang pupuhu, nu katilu nyaeta aosan ayat suci Al-Qur'an, nu kaopat pidangan lagu ti paduan suara MTS Persis Tarogong, nu kalima laporan ti pupuhu Panata Calagara, nu kagenep nyaeta kedalisan ti wawakil kelas 8, nu katujuh pidangan seni suling, nu kadalapan nyaeta kedalisan ti pupuhu sakola. Langsung wae urang aosan ayat suci Al-Qur'an sareng farica. Hatur nuhun ka saderek farica anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Nincakeun acara salajengna nyaeta pidangan lagu ti paduan MTS Persis Tarogong. Hatur nuhun ka siswa-siswi. Nincakeun acara salajengna nyaeta laporan Ustaz Endang. Hatur nuhun Ustaz Endang anu atos masihan laporan. Salajengna nyaeta kendalisan ti Ustazah Elis. Hatur nuhun ka kersana Ustazah Elis. Salajengna pidangan seni suling ti kelas 8F. Hatur nuhun kelas 8F anu atos masihan pidangan seni suling. Salajengna kedalisan ti Ustaz Endang. Hatur nuhun ka Ustaz Endang kersana. Alhamdulillah cara ti kawidungi ka akhir parantos dilaksanakeun. Hayu urang tutup acara ieu ku bacaan hamdalah sasorangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hapunten pilih aya basa nu kirang marenah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.